Allah. Kadinya kasih sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi abda'an nizamal wujud wa ikhtara'a mahiyatil asya'i bi muqtadal jud wa ansha'a bi qudratihi anwa'al jawahiril aqliyah wa afadha birrahmatihi muharrakatil ajramil falakiyah. Wassalatu wassalamu ala zawatil anfusil qudsiyati anil kidwaratil insiyah wa ala alihi wa ashabihi sahibil ayati wal mu'jizat. Qad ajma'al muhaqqiquna ala anna fasal khitab huwa amma ba'du kama naqalahu Sa'ad Tazani am Ibnu Ashir qala tadi anal mutakallim yaqtahu kalamahu fi kulli amrin zibali bizikrillahi wa tahmidihi wassalati ala nabiyhi fa iza arada yakhruja ila ghardihi fasalla bainahu wa baina zalik biqauli amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim Bismillahirrahmanirrahim wa ma arsalna mir rasulin illa liyuta'a. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Wa qala al ulama khuzil ilma bidirayah ma'as sihati riwayah liyanalal hidayah. Para ulama, para kiai, para kesepuhan, sadayana para santri anu kusim kuring sangat dihormati kalian pantos dimuliakeun ku Allah. Mohon maaf pada kesempatan ieu sim kuring penyebatan satu persatu nama, karir, alamat dan jabatan. Insyaallah sim kuring teu ngirangan rasa hormat tetap dalam posisi takziman wa takriman. Bapak pemerintahan baik itu sipil maupun militer yang saya hargai, Bapak panitia pembawa acara, tak lupa kepada Bapak panitia penyelenggara Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu sadayana kusim kuring sangat dihormati kalian pantos dimuliakeun ku Allah. Hadirin hadirat jemaah rahimakumullah. Urang muji ka Allah subhanahu wa ta'ala anu Allah teh parantos nyiptakeun langit, parantos nyiptakeun bumi jeung sadaya nu aya di langit, sadaya yang aya di bumi.
sehingga kurang biasa berkumpul bersama-sama bersilaturahmi dalam rangka menghadiri peringatan Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan keadaan sehat walafiat. Salawat beserta salam kurang curahkeun ka junjungan urang Kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau adalah orang nomor satu di dunia dan tak pernah ada bandingnya. Begitu pula salawat semoga tercurah kepada keluarga, sahabat, umat Islam di dunia ila yaumil kiamah, di dalamnya urang sadaya. Mudah-mudahan urang jaga dina poe kiamat, di mana manusia seluruhnya membutuhkan pertolongan, membutuhkan syafaat. Kurang mendapat spesial panggilan di Kangjeng Nabi. Amin ya Rabbal Alamin. Para jemaah nu dimuliakeun Allah, para guru, para kiai, para santri, para jemaah sadayana, tipayun disimpuring nyunkeun dihapunten tina sadaya kelepatan dohir oge batin, oge nyuhunkeun piduana. Mudah-mudahan dalam rangka pengawasan ieu simkuring dipasihan taufik jeung hidayah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Oge upami engkin simkuring nyarios, upami aya saeutik anu bener eta teh dina perjalanan agama, lamun keur aya anu salah itu timbul tina kabodohan, tina kehilapan simkuring wae. Mudah-mudahan sadayana siap untuk merevisi ataupun memperbaikinya. Jemaah nu dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala, kejadian jeung keberadaan urang di dunia sadayana terima jadi, terima beres, nyaho kieu we. Artinya urang baheula teu can pernah pesen ka Allah hayang hirup di lingkungan semacam ieu. Can pernah pesen ka Allah Subhanahu wa taala hayang moga kahirupan bahasa nu semacam ieu. Bahkan potongan urang baik itu kaum pria maupun wanita, ieu urang teh hanya nerima apa yang diberikan ku Allah Subhanahu wa taala. Tanpa ada pemesanan terdahulu, tidak ada daftar tunggu sebelumnya. Nah hadirin kumargi urang hirup teh di dunia tarima jadi, urang hirup teh di dunia tarima beres, maka anu ngajadi pandangan di sisi Allah Subhanahu wa taala yang menjadi parameter di sisi agama, yaitu bukan hanya soal kehirupan, bukan soal bahasa, bukan soal potongan elok, cantik atau kasih. Namun atuh anu dipandang di sisi Allah Subhanahu wa taala yang menentukan manusia selamat dunia, sukses di akhirat, bukan potongan yang elok, bukan wajah yang tampan, bukan harta benda dan kedudukan yang tinggi, tapi yang dijadikan parameter yang menentukan selamatna manusia di dunia jeung di akhirat, iman jeung ibadah urang ka Allah Subhanahu. Jik Nabi, innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila kurubikum wa amalikum. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala henteu memandang manusia, ditingali ku Allah Subhanahu wa taala wajah yang tampan, body yang seksi, penampilan yang aduhai, henteu. Harta benda yang melimpah, rumah yang megah, mobil yang mewah, perusahaannya di mana-mana, sahamnya kelas internasional. Iya ku Allah ditinggali. Tapi lu ditinggali ku Allah Subhanahu wa taala sejauh mana, sedalam dan sehebat apa kredibilitas ketakwaannya ke Allah Subhanahu.
iman ngaranna. Tah lamun iman nu ditentukeun, iman anu bahan nyalametkeun urang hirup di dunia tapi ka akhirat teh ari iman teh doang kumaha? Naon ngaran iman teh? Iman teh tasdikun bil qalbi bi alla ilaha illallah, ngabenerkeun dina hate urang, mempunyai keyakinan masing-masing di dalam relung hati yang sangat dalam bahwa gaya pangeran nu hak wajib disembah di dunia, gaya pangeran nu hak wajib disembah di akhirat. Tidak ada satupun pangeran anu endah nu saci agama terkecuali Allah Subhanahu. Dan setelah itu meyakini bahwa tidak ada lagi nabi akhir zaman terkecuali nabi yang kita peringati adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ialah iman. Nah ibu bapak, sebagai contoh kecil, lamun iman yang menentukan segalanya. Kalau istilah anak muda, iman ini namanya generator yang menggerakkan segala hal yang difungsikan. Iman ini adalah setrum kalau istilah PLN ataupun list. Ditaros kusim kuring ke ibu ke bapak. Ieu lampu bisa nyala kunaon sababna bofa. Bu sebab aya set. Kunaon cenah ieu son mun nyawara harus eta ku sebab aya set. Kipas angin bisa berputar mengeluarkan angin ataupun udara itu karena adanya setrum. Maka hanya dengan setrum lampu nyala dong. Hanya dengan setrum sound bersuara. Hanya dengan setrum kipas angin berputar dan mengeluarkan angin. Inilah sebuah generator. Nah lamun iman urang bergeus berfungsi dina awak urang, iman urang sudah bereaksi dalam kehidupan urang. Salat kupedah dititah ku Allah, sanajan dititah ku Allah lamun iman teu can rahmal daek sok. Dititah ngaji, dibangkang perintah ngaji, lamun iman urang teu daek fungsi dina kehidupan urang. Nah kunaon ieu urang daek salat, kunaon ieu urang daek ngaji, kunaon ieu urang daek zakat, puasa, haji dan lain sebagainya, bahkan sampai memeriahkan Maulid Nabi karena bukti bahwa urang teh geus beriman ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Jadi sebagian daripada iman anu bereaksi dina hirup urang eta buktina urang berkorban harta, berkorban tenaga, bahkan berkorban waktu anu lain saeutik hanya untuk memeriahkan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Naon atuh tujuan daripada Maulid Nabi ibu bapak diri? Satu diantaranya untuk mengenang perjuangan baginda Nabi urang. Nomor kedua untuk meniru mencontoh sehebat apa semulia apa akhlak Nabi urang anu kuari diperingati ku urang. Nah emang ieu Rasul teh berjuang habis-habisan kitu ibu bapak. Urang tengok sejarah di zaman dahulu, di zaman prasejarah contoh di kota Mekah. Mekah yang hanya satu titik dalam atlas, tidak apa-apa kalau dibandingkan dengan dunia, satu titik yang ada di kota Mekah. Setelah pengangkatan baginda Nabi Isa Al-Masih Ibnu Maryam, genep ratus tahun lamanya dunia Allah tengayakeun Nabi. Allah Subhanahu wa taala tengayakeun Rasul selama genep ratus tahun lilana. Nah kumaha ieu dunia khususnya di lingkungan kota Mekah di zaman baheula sabadana Nabi ku Allah diangkat ke luar langit, sementara Nabi yang terakhir tecan dilahirkeun ke alam dunia, maka akhlak manusia pada waktu itu bejat. Pemerkosaan diunggal juru, adu hayam sabung ayam diunggal warung, minuman keras diunggal lokasi, perjinahan geus teu diperdulikan deui,
anak rancong bapaan geus teu jadi masalah deui. Ngusep ka balong mayar sapoe 30.000, beakna 500.000 geus teu diuji rugi deui bae. Pembunuhan nyawa manusia sudah tidak ada lagi berharga. HAM tidak berlaku, hukum rimba yang berlaku. Siapa kuat, siapa dapat. Itulah baheula memeh Nabi urang diutus ke alam dunia. Nah kumaha sanggeusna ditingali ku Allah ya alam dunia teh bejat. Manusia sama sekali tidak ada yang berakhlak. Maka Allah berkenan akan mendatangkan Muhammad ke bumi, karena dijanjikan bahwa Muhammadlah yang akan sukses dia membangun akhlak kepribadian manusia. Nah bagaimana caranya? Maka setelah seleksi dari pertama kali Kangjeng Nabi Adam sampai Kangjeng Nabi Isa diseleksi ku Allah mana pibapaeun Nabi urang, maka semuanya tidak terpilih. Dari 124.000 Nabi, 300 Rasul, 25 yang wajib kita tahu, sampai yang 4 yang kesatunya ulul azmi dipilih ku Kangjeng Nabi. Sah ku Allah saha pibapaeun Kangjeng Nabi masih belum ada yang terpilih. Maka di tengah-tengah kebiadaban manusia di dunia ada seorang pemuda yang sangat tangguh, pemuda yang sangat hebat, dari suku yang sangat dihormati, yaitu yang bernama Abdul. Ini pilihan Allah, Mustafa, pilihan dari pilihan. Allah memilih pikeun pibapaeun Nabi adalah Said Abdul. Maka nu baheula ieu cahaya Nabi teh ku Allah ditempelkeun ke Nabi Adam. Tidak terpilih Nabi Adam ditempelkeun deui ka Nabi Idris. Tidak terpilih Nabi Idris ditempelkan dari Nabi Nuh, tidak terpilih Nabi Nuh, maka sampai akhirnya ieu cahaya Kangjeng Nabi urang teh ditempelkan ka hiji pamuda anu ngaran Abdul. Saking hebatna ieu cahaya Kangjeng Nabi, maka Abdullah menjadi trending topik di zaman harita. Ngajadi sabiwir hiji bahwa eueuh deui jelema nu pangkasepan sa alam dunia terkecuali Said Abdul. Eueuh deui saantero jagat raya nu katingali ku manusia jelema pangkasepan terkecuali Abdul. Sehingga kaum Hawa ataupun kaum perempuan banyak yang jatuh cinta lewat pandangan mata yang pertama. Anu anak-anak ABG memuji atas ketampanan Abdullah. Yang perawan 17 tahunan Suez Ventina datang berbondong-bondong, siapa tahu ditembak ku Abdullah. Tembak cinta. Ditaksir ku Abdullah. Yang janda-janda herang datang ke Abdullah, susuganan we cenah kapilih. Bahkan sampai nenek-nenek berbicara tentang kehebatan, ketampanan Said Abdul. Nah kumaha ieu Said Abdullah anu jadi trending topik pada waktu itu, jadi jelema pangkasepan, dilamar ku seluruh kaum perempuan di negeri Mekah. Eueuh hiji ge nu ku Ki Abdullah ieu diterima karena belum ada petunjuk di Allah Subhanahu wa taala. Nah di tengah-tengah lambaran kaum perempuan pada waktu itu ada gadis cantik saudagar kaya yang bernama Siti Jubaid. Bagaimana kekayaan Siti Jubaidah? Saham di negeri Mekah baheula hampir seluruhnya milik Siti Jubaidah. Kecantikannya di Mekah memang 9,9. Hampir 100% kecantikan dimiliki oleh Siti Jubaidah. Lagi cantik juga kaya. Coba. Nah kulantaran iya Siti Jubaidah dasar jalma geulis, boga duit, curugna heuras, berani, gentleman. Cik Siti Jubaidah, saya akan janji kepada diri saya sendiri, saya akan datang ke Abdullah dan saya tidak akan pulang kalau Abdullah tidak jatuh di pelukanku. Hebat, pendeknya Siti Jubaidah bukan main. Datang ke Abdullah,
dengan raut wajah yang indah, dengan semangat yang tinggi, dengan serba busana yang mahal-mahal, bawa duit anu geus teu make duit kocek deui, geus teu make duit cash deui, lamun di zaman kuari mah geus berkartu-kartu. Datang ke Abdullah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam cik Abdullah. Langsung to the point karena orang kaya tanpa basa-basi dong rokok sampurna mil. Tidak basa-basi. Tanpa basa-basi Siti Jubaidah datang ke Said Abdul. Cik Siti Jubaidah ke Abdullah. Abdullah, apaan ente butuh uang? Tinggal ngomong saja. Kalau butuh uang, kalau butuhnya miliar, mau berapa miliar kau? Lamun triliun, butuh triliuna sabaraha triliun. Lamun anjeun butuh jabatan, karena roda pemerintahan di zaman itu bisa digerakkan dasar keuangan anak Siti Jubaidah. Cik Siti Jubaidah, lamun anjeun hayang jadi raja, hayang jadi pejabat di negara ieu, tinggal ngomong saja. Loh, Cik Siti Jubaidah. Jatuh, tetapi dengan catatan nikahi aku, halalin aku duluan, lamun cik DP mah gitu deh. Enggak salah. Lamun yang duit sabaraha duit, lamun yang jabatan apa, tetapi dengan syarat nikahi aku. Cik Abdullah, iya kaulah teh kecenaya petunjuk. Lain kuring teu butuh duit wae Jubaidah, lain kuring teu butuh jabatan wae Jubaidah. Tapi kaulah teh can menang petunjuk siapa pendamping hidup saya dan saha istrieun kaulah. Maka jatuh cinta bertepuk sebelah tangan, kata Peti Pera lahiran Ciawi Tasikmalaya. Bogor rindu menggebu-gebu, jatuh cinta anu geus eueuh bandinganana ieu Siti Jubaidah. Ulang dengan tangan kosong, Siti Jubaidah selalu mengingat Abdullah. Kalau Siti Jubaidah mau makan, ingat Abdullah. Kalau Jubaidah mau tidur, ingat Abdullah. Siti Jubaidah mau berdandan, ingat Abdullah. Kemanapun Jubaidah berada, disitulah bayangan wajah tampan Said Abdul. Muncik zaman baheula teh mau makan ingat kamu, mau tidur ingat kamu, mau berdandan ingat kamu. Gitu deh. Pokok deui kurang lagu. Saudara kau. Bener-bener Siti Jubaidah kaedanan. Bener-bener Siti Jubaidah kasmaran. Ngencik hiji riwayat mah sampai kawin, tapi yang utama, yang populer ini Jubaidah ini hanya bertepuk sebelah tangan, gogok dengan saurang doang. Said Abdullah tidak menerima karena eueuh petunjuk di Allah Subhanahu. Nah iya hadirin, dengan jatuh cintanya, kasmarannya, kaedanana Siti Jubaidah ke Abdullah, ini salah satu yang membuktikan bedanya antara Mekah dan Indonesia. Jadi kasmarannya Siti Jubaidah kepada Said Abdullah ini satu hal yang membedakan Mekah dan Indonesia. Nah, tuh bisa ngabedakan. Kalau di Mekah Jubaidah kaedanan ku Abdul, Indonesia Mansur S kaedanan ku Jubaidah. Mana pemuda? Alulin sepemuda. Kalau di Mekah Jubaidah kaedanan ku Abdullah, untuk Indonesia Mansur S kaedanan ku Siti Jubaidah walau kecewa di malam pertama. Betul? Doang nama gitu. Santai ya urang aja bisa kuring semua poe. Semua. Nah, geus kitu kumaha riwayatna. Sangeusna Siti Jubaidah ditolak cinta ku Abdullah, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan petunjuk untuk piistrieun Kangjeng Nabi. Siapa itu gadis cantik yang selalu bertakwa ke Allah Subhanahu wa taala. Batur manges urin keluar, batur manges berhura-hura, maneh nama sok beribadah baik ke Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya dipilih ku Allah untuk mendampingi Said Abdullah, yaitu Ibu Siti Aminah.
Maka ringkes ceritanya resepsi perkawinan Kang Said Abdullah jeung Siti Aminah dilaksanakan. Maka gancang caritana dina malam pertama biasa baik aya satu hal anu dilaksanakan antara hubungan suami istri. Nah kumaha sanesna kitu lamun kamari eta memeh nikah cahaya Kangjeng Nabi ditempelkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka Said Abdullah, maka ayeuna mah eta cahaya Nabi teh pindah ka Ibu Siti Aminah lewat paduan dua sperma. Cahaya Kangjeng Nabi geus pindah kana rahim Ibu Siti Aminah, maka yang jadi sadiwir hiji jelema panggeurisan salam dunya eueuh deui terkecuali Ibu Siti Aminah. Lalu bagaimana dengan Said Abdullah? Abdullah biasa-biasa saja. Malah 2 hari atau 1 hari setelah kawin jeung Siti Aminah papanggih jeung Siti Jubaidah. Biasana Siti Jubaidah lamun panggih ka Abdullah memeh kawin mah langsung tersipuh malu dengan napas yang tersendat-sendat. Tapi panggih dina sabadana kawin mah aneh, Siti Jubaidah malah tanya, "Dulu, iya ada apa Jubaidah? Ini kamu?" "Iya, emang ada apa? Kemarin kau tampan, sekarang kau biasa-biasa saja." Lamun kemari Sayyidina Abdullah pangkasep Jubaidah kaedangan ku bogoh Pak dak kawin ka Ibu Siti Aminah, Siti Jubaidah cintanya luntur dengan begitu saja. Kunaon sebab cahaya Kangjeng Nabi geus pindah ka Ibu Siti Aminah nu mantap dengan hikmah maulid Nabi karak cahaya anak Nabi mah bereaksi karena segala hal. Mantap lamun urang Pak, ieu pamajikan geus kurang pati harmonis di rumah tangga. Urang geus teu pati umpamana direspon ke rumah tangga. Lamun aya urang duit pamajikan urang abang sayang. Kalau tidak ada duit masuk. Eta di mana nek asup ka imah bacakeun shalawatna Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin, usapkeun kana beungeut tiupkeun ka jero imah leuleus bika. Jajan we teu percaya. Jajan lamun umpamana ye salakina tak betah di rumah. Lirik kanan, lirik kiri. Geus pasti memperdulikan ibu ataupun istri yang di rumah. Si ibu sing loba baca sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Gusti mudah-mudahan dengan barokahnya sholawat kaulah tawasul ka nabimu yang sangat mulia. Ieu salaki kuring tukang puluyuran turun maghrib manjat subuh, mudah-mudahan sing betah di rumah ngaringkal di imah moal yang turun Bu. Kumaha cenah ustaz ngaringkal setruk lagi. Lah didoakeun setruk. Ngaringkal di imah moal keluar kunaon betah di rumah. Kenapa? Karena rumahnya seperti rumah Nabi, karena ada bacaan-bacaan sholawat nu mantap. Urang ramekeun di masjid, urang baca sholawat Nabi, urang biasakeun di musola, bahkan siap biasakan juga di rumah kita, didik anak istri kita untuk mengenal Nabi dan bukti mencintai Nabi membaca sholawat Nabi. Kurang kana kurang Allahumma sholli wa salim ala sayyidina Muhammadin wa alihi adadama fi ilmillah daimatan bidawami mulkilahi. Salah satunya mengenalkan anak urang ka Nabi dan untuk membuktikan cinta kepada Nabi urukan baca sholat. Ulama ganannya teh dengan nyanyian-nyanyian iblis, dengan nyanyian-nyanyian yang liriknya lirik setan. Maka anu jadi anak neng baca sholawat mah kampungan, baca sholawat mah terlalu lokal. Yeuh nu dipagahan ku mama, yeuh dipagahan ku bapak supaya rada keren kayak viral di zaman kumaha mah kumaha magahan anak. My
Nebel doain justice is in the sky malu keren atau if Hollywood jagulah sit new hardware dah ente teh dong ngali umat nabi bah magaan pamajikan jeung anak keren-kerenan ku peda di zaman saking teknologi di zaman digital di era globalisasi kuari ku hayang keren-kerenan. Nah jemaah nu dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala. Sabaraha minggu cenah eta Kangjeng Nabi kandung ku Ibu Siti Aminah. 8 bulan asup kana hamil galih. Ari eta heuneuna jelema dan beda-beda sumuhun. Di zaman baheula nepi ka zaman kiwari eta ngalahirkeun orok di jero beuteung teh beda henteu 8 bulan kan. Aya nuhat akolna cik ulama ahli fikih sok biasa terjadi di dunia ngalahirkeun di umur hamil 6 bulan 6 bulan ngajur mulai hari pernikahan dihitung sampai hari melahirkan 6 bulan eta ulah sok dituding maun-maun. Dah cenah cik masyarakat bela dia bela ditu ngomong eta kawin kana 6 bulan ai orok gede. Kira wae menjadi teu samemehna ge. Lu jangan macem-macem dong. Akolna hamil iya itu genep bu. Kaprahna doang Ibu Siti Aminah jeung urang sebagianana di mana eta kaprah hamil ngalahirkeun teh umur 8 bu. Aya deui cenah aksara nikah cik ulama fikih eta dimulai ngandung bulan yang pertama sampai ngalahirkeun aya nu 4 tahun. Umual koe reuneuh sebagai bahaku cenah dikandung jurig beureung genderuwo jeung lain sabagara henteu eta teh aya jelema nu mengandung selama 4 tahun. Nah Ibu Siti Aminah mah nya eta ngalahirkeun Kangjeng Nabi umur 8 bu. Tiap sebulan datang para nabi jeung malaikat memberi pesan dan kesan kepada Ibu Siti Aminah. Wahai Aminah, jaga kandunganmu baik-baik karena bayi yang ada di dalam kandunganmu itu bukan bayi sembarangan, itu bayi yang menjadi abdolnya seluruh makhluk. Itu adalah kekasih Allah yang akan menyelamatkan dunia, yang akan menyelamatkan akhlak manusia, dan bayi tersebut yang akan menyeru, mengajak, memotivasi manusia masuk surga. Jaga dan peliharalah. Datang malaikat jeung para nabi di dina waktu sare Ibu Siti Aminah. Bulan yang kedua datang lagi malaikat, datang lagi para anbiya jeung mursalin. Wahai Aminah, jaga baik-baik sebab itu bayi yang ada di kandunganmu bukan bayi sembarangan. Ia adalah bayi kekasih Allah yang akan menyelamatkan dunia sampai akhirat. 9 bulan ia terus-terusan Ibu Siti Aminah dibere wurukan, dibere papatah, dibere istilahna saranku para malaikat. Nu mantap urang ge bapak ibu lewat kisah ieu di mana urang ngabogaan putra atanapi putri anu masih di dalam kandungan, jaga baik-baik. Lamun urang keur ngandung ibu nu biasana unggal peuting nonton TV, pre heula nonton TV-nya. Selamat tinggal dulu remote dan channelku. Saya akan libur dulu. Kenapa ini bayi yang ada di kandungan saya takut ikut nonton. Takut ikut anu biasanya ngagosip di sesompang gunjing sana gunjing sini, sirik sana sirik situ. Kaok lamun batur ngabogaan mirip-mirip hate, kaok lamun baturkeun madarat karasa bunga, keur ngandung mah eureun heula. Kuari mah aing moal ngagosip sebab naon? Kayak anak aing bisi cerewet lamun lahir. Urang keur ngandung biasana sok sentak sengor ka salaki teu boga pangaji sakali. Salaki karek rek ngomong ka pamajikan mah geus teu kapulungan. Kunaon garang jeung eta mah. Tah ketika umpamana salakina eta sok kitu pamajikanna nyaho lamun kitu pamajikan tahan hawa nafsu. Jangan bersikap eksplosif. Eureun heula sok mamarahan ka salaki kunaon sebab bisi anak urang teh niru kalakuan indungna.
kumaha napikeun salakina naon ieu keputusan teh ataupun suruhan kebaikan dibebankeun bae kana menjadi ibuna henteu sarua. Eta bapana lamun biasana sok ngagahap teh bae digardu. Kotrek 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 kotrek. Turun maghrib, dur maghrib turun. Pamajikan dituna di imah bari keur ngandung. Si pamajikan dak ieu panto ditulakan dikunci tahulah. Hai dikunci ieu salaki bisi balik. Hai tadi kunci bisa aya huru-hara rampok jeung lain sabagaina. Pamajikan urusan anak nunggus di luar, urusan anak anu di jero beuteung kandungan bulan awal salaki digardu. 1-0 geus kaluar. 2-0 geus kaluar. 3-0 aya, 4-0 aya, 5-0 aya. Di mana ieu 05 sebab aing nyabis oleh pek 50. Kurang keren kene bae, 1 genep geus aya, 2 genep geus aya, 3 genep geus aya, 4 genep geus aya. Di mana dah ieu 0 genep sebab lamun double genep ngatom ngaranna 250 dim. Mah tukang gaplek. Ayo dia. Kurang awak ka dia kartu sa. Kurang main kiuh-kiuh berapa kartu asmu. Kartu as saya, kartu 3 dari mana? Ente anu gaplek di kaing moal mah dari ya. Itulah saudara-saudara. Taya teh gaplek cing urang lamun dikaulah hajar ku aing ieu. Dihajar lo genep, teu kapangih 0 genepna. Aing digaplekkeun kartu aing gede bahaya urusan. Jam 1 can balik tungtungna derde gaplek eleh dah kagok umpamana aing kagok eleh kartu mata kartu aing ngeledek kabeh mending RT-an bae urang. Ulah sebabna kagok hirup di dunia aing jadi jaro teh pernah jadi RT ge oh milih. Sugan bae mah calonangan opatan urang jadi RT. Kocek batur manu tiluan rada pinter kartu gede diseretkeun takan seeta. Asal ngocok panggedena kocok jam 3 subuh can gudang jadi RT. Buset bae pamajikan mah di imah ka manaha ieu salaki aing. Jai panto poin can dikunci bisa aya rampok tapi jam 3 geus can datang-datang orek salaki digardu dengdek celina digawingan. Ngan jabatan RT. Ulah kabi bila teuing salaki. Pagi pemajikan keur ngandung bising ke anak anjeun jaga lahir jadi tukang gaplek. Mana tukang gaplek di deuna ge halis na lain deui ya tukang gaplek. Yang kerenyang bete karunya ke anakmu di jero beuteung. Teu karunya ka pamajikan nu keur ngandung nu dipikiran kumaha ieu ngocok supaya pindah ka batur lah aing bae. Oh, beres subuh. Can balik-balik. Jam 5 teh can balik keneh bae. Hai jam genep datang ka heesan ngabojor beli gardu cik batur nu edan di mana di heesan. Tah nu tukang gaplek eureunnan heula. Gaplekna dina waktu pamajikan urang keur ngandung. Nah, sebab bisi anak jadi tukang gaplek. Nu tukang ngusep di balong mayar di dieu sok aya telok ya. Nu mana-mana. Sokarana sim kuring mah di zaman bari meta ngusep meuli. Lamun laukna meser teh eta lauk meser mah teu aneh-aneh amat tapi meser ti laukeun. Isuk-isuk mere duit ka pamajikan 10.000 anak 2 jajan. Jam 4 ditanyakeun pamulang. Neng arek borek berangkat jajan ieu uang jajan 10.000. Eta dibere duit ditunaan 10.000 anak 2 sakola kabeh. Datang jam 5 ka imah aya keneh pamulangna nu tadi. La ilaha illallah. Dia lalaki koret merecet jahel yang taimuih ka kenca. Itu kemuting ka batur, kemuting kana maulid nabi ka anak jeung pamajikan beh sakitu peulitna. Dengekeun teh mumpung dipamunangkeun. Mau dipamunangkeun, lumayan we. Lumayan. Ai lalaki kumaha nu tukang useup mah. Nu tukang useup mah 50.000 diselapkeun dina peci jang meuli kerotok. Rarangge anu 50.000 deui dina kantong lepis belah buri keur meuli naeun eta teh keur meser pelet nog jeung sarimi jadi aduk tah jeung rokok anu 50.000 deui diingkeun dina kantong lepis anu leutik teh nyempil di dieu keur naon eta mah keur meuli sarimi sebab lamun nyarimi di panguseupan 5 kali 50.000
Ini mah harganya harga mahal, bandrol per sarini 10.000. 50.000 deui di kantong jero celana dalam. Jero amat pan ieu keselingkuhan mentak batur barang teureun ge gratis nya mah. 50.000 keran deui, 50 mah jang ngopi sabab 5 kali ngopi eta 50.000. Ayo 100.000 eta teh disimpen keur naeun sebab eta nguseup di balong teh pialaan eta keur daftar piala. Pamajikan ditunang 10.000. Jajan anak duaan ditanyakeun pamulangna sementara salaki lempang ka balong sapoe nguseup 10.000 beak berarti 250.000 maka pemikiran pamajikan nu keur ngan lamun kitu mah ibu-ibu mending ngadoa ka Allah hayang jadi lauk emas. Amin. Kurang sebab mahal lauk emas mah. Biaya lauk emas berarti 250.000 sementara biaya ibu 10.000 mending jadi lauk emas teh. Kagok. Nah para jemaah nu dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala, jadi di mana eta pamajikan urang keur ngandung nu tukang nguseup beuli balong eureun nguseup sebab bisi anak urang jaga niru kana kaleukuan bapana, niru kana perilaku nu ditampilkeun kudu ngajadi indung atau nu jadi bapana. Cik salah satu keterangan di antarana nyaeta dina kitab Ihya Ulumuddin yang dijelaskan oleh Al-Imam Ghazali, tarbiyatul aulad qoblal wiladah aula min tarbiyatil aulad ba'dal wiladah. Itulah saudara-saudara jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nah, setelah 9 bulan pas, maka terhitung dina bulan Rabiul Awal, dina bulan Maulud, tanggal 12 jam 4 kurang lebih jam 4.00, maka Allah Subhanahu wa taala menakdirkan Muhammad akan segera lahir ke alam dunia. Tanggal 12 bulan Rabiul Awal atau nanti bulan Maulud, maka Muhammad akan segera tampil ke alam dunia. Jam sabaraha ciki riwayat mah kurang leuwih jam 4 ba'da subuh tah dina poe Senin tanggal 12. Kumaha ieu carana ieu kaluarna Kangjeng Rasul dilahirkeun ku Ibu Siti Aminah. Kaluarna teh urang mah nuntut jadi kiai, nuntut jadi jaro, nuntut jadi presiden. Kaluar di jero beteng indung urang, kaluar di liang we eta kaprah. Kangjeng Nabi mah beda, Kangjeng Nabi mah basarun walaysa kalbasari. Kaluar tina patuangan Ibu Siti Aminah, pecah hanapeun bujal Ibu Siti Aminah. Dina patuangan Ibu Siti Aminah, Kangjeng Nabi rek kaluarkeun pecah tanpa operasi sesar. Lain operasi sesar brai bola kumaha bila alamin Ibu Siti Aminah pecah na eta patuangan Kangjeng Nabi rek kaluar teu ngarasa nyeri cikolot mah teu ngarasa ngimpi-ngimpi anda kaluar na eta Kangjeng Nabi dikaluarkeun ku Allah Subhanahu wa taala tina patuangan Ibu Siti Aminah tidak ada ceceran darah yang mengalir dan tidak ada tali ari-ari sama sekali. Bahkan Rasulullah dilahirkan Nabi urang geus bersih di kitanan dina tanggal 12 poe Senin ataupun bulan Maulud bulan Rabiul Awal. Nah dina waktu hari Pak, waktu nu eta tah cik Allah kau widadari anu aya di surga, wae seluruh penghuni surga, seluruh bidadari anu diciptakeun ku Allah teh can pernah keluar di surga, ayeuna aranjeun geura turun ke dunia, geura layam kekasih kaula ku ari geus aya di dunia. Geura toong ucapkeun selamat, ucapkeun marhaban tadi itu ka imahna Ibu Siti Amin. Eta bidadari di surga dimulai dijieun ku Allah nepi ka kuari tecan pernah keluar di surga terkecuali turun ke dunia waktu ngalahirkeun anak Ibu Siti Aminah ngalahirkeun Kangjeng Nabi urang Nabi Muhammad turun pati surga para bidadari kumaha datang kadinya marhaban ahlan wa sahlan mengucapkan kebahagiaan bahwa Muhammad kekasih Allah geus datang ke dunia mengucapkan selamat dengan mengumandangkan Allahu Akbar. Bidadari turun beres ngalayat balik deui ka mana ka surga ka kuari can turun-turun. Jika Allah wahai Jibril bawa seluruh para malaikat karena malaikat ia adalah ketua malaikat Jibril geura toong
bahwa Muhammad kuaingis datang ke dunia geus dilahirkeun ku ibuna Siti Aminah. Malaikat kabeh ngabagjakeun Kangjeng Nabi dina tanggal 12 bulan Rabiul Awal. Cik malaikat Allahu Akbar. Jin-jin Islam seluruhnya mengucapkan Allahu Akbar. Satu hewan yang ada di daratan, satu hewan yang ada di lautan, bahkan pohon-pohonan yang ada di daratan, dari pertama kali pohon yang kecil sampai pohon yang besar, kabeh mengumandangkan takbir kebahagiaan bahwa Nabi Muhammad telah ada di alam dunia. Inilah hadirin nu dimaksud adalah mauludan secara hakiki. Horeng meme urang dieun hayakeun muludan, horeng meme urang ditu hayakeun muludan. Para makhluk Allah mah pas dina waktuna secara langsung, bahkan bidadari turun ti luhur surga ngabagjakeun nyaeta lahirna Kangjeng Nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Horeng lain urang bae dina muludan, lain urang dia baik, lain urang itu baik. Makhluk Allah dikala di saat Rasul dilahirkan geus ngalaksanakeun muludan. Nah akhirna ieu Kangjeng Rasul aya di dunia geus ngandung mujizat tah dina waktu dilahirkeun tentang penyeranganana Raja Abraha ka negeri Mekah. Geus kitu kumaha mulai dengan berjalannya waktu Nabi Muhammad adalah mulai dewasa. Akhirnya datang karena umur 40 dah. Umur 40 tahun diangkat ke Allah Subhanahu wa taala ka luhur langit. Sanggeus lewat luhur langit liwat deui ka alam nu digaranan mustawan. Lewat deui ka ditu ka hiji alam nu teu can kasentuh ku saha ku makhluk. Malaikat Jibril ge teu bisa hiber ka dinya nu digaranan alam kursia. Diparentahkeun yen Rasul ieu supaya dakwah ngajak jelema beribadah ka Allah. Turun tah Kangjeng Nabi. Akhirnya Kangjeng Nabi sapopoena dengan menampilkan akhlak yang mulia, ngajak ka dulur, ngajak kabar raya, door to door, dari rumah ke rumah dengan menampilkan akhlak yang baik. Rasul ngajak jelma supaya berpangeran ke Allah Subhanahu wa taala. Dulur heula, baraya heula ku Kangjeng Nabi. Wahai orang-orang Mekah, wahai saudara-saudaraku, sekarang tinggalkan kebiasaan lama, menyembah patekong arca berhala, menyembah dan meyakinkan pangerannya adalah animisme dan dinamisme. Sekarang kita berhijrah, mari kita bertuhan kepada Allah Subhanahu. Diajak ke Kangjeng Nabi. Nu padagang diajak ku Nabi, nu patani diajak ku Nabi, nu tukang bisnis diajak ku Nabi. Bahkan para geden kerajaan pun ku Kangjeng Nabi diteangkeun diajak ibadah ke Allah Subhanahu dengan menampilkan segala penampilan yang sangat terpuji. Paya kadina ngajak ibadah Nabi nandong urang kadang-kadang simpulinggel pas kontrol, sok kadang-kadang ke anak jeung ka pamajikan teh kereng kaliwatan. Urang oge jadi kiai kadang-kadang leuleuh pamuda lewat, woi pemuda haram. Orang pamuda muludan moal anggeus lah. Doangna pangripuhan piduit teunana, pangripuhan panagakeun pamuda di dieu mah doangna gaya. Mirip doangna gaya. Sebab lamun teu ku pamuda mah ieu moal rebah doangna. Tapi ini pamuda si haram si raka bae. Tah urang kadang-kadang ngajak ibadah ke masyarakat teh terlalu eksklusif, terlalu diktator. Horeng Kangjeng Nabi mah dengan bahasa yang sopan, dengan bahasa yang indah, dengan bahasa yang etis supaya indah didengar, supaya diterima dengan baik, supaya datang hidayah ti Allah dengan cara tidak melakukan kekerasan supaya bisa meresap ka saha hate jalma anu ngadengena. Namun anu dititah ku Allah ka Kangjeng Nabi nya eta menanamkeun iman, menanamkeun akidah dengan kalimat thayyibah la ilaha illallah. Sabaraha tahun eta Kangjeng Nabi ngosrek di imah ka imah, di desa ka desa, di dulur ka dulur, di baraya ka baraya di Mekah selama 13 tahun capek Kangjeng Nabi. Tapi akhlak Nabi yang ditampilkeun sampai urang Mekah anu sakitu istilah banggerakna, urang Mekah anu sakitu mantangguna kana perintah Allah, maka sebagian besar hampir seluruhna di antarana para dulur-dulur Kangjeng Nabi hampir semuanya masuk Islam ku gara-gara akhlakna Nabi. Kumaha kitu akhlak Nabi mah? Eta akhlak Nabi, Bu, Pak. Hiji waktu Kangjeng Nabi biasana keur di Mekah sok salat berjamaah ke masjid telok di imah.
aya di dia anu deket masjid sholat di imah aya jalmana aya hirup deket masjid aya sholat di imah aya wa tanya umat Nabi lain kunaon sebabna waktu di Mekah Kangjeng Nabi mah tecan pernah sholat di imah terkecuali berjamaah ke masjid. Hiji waktu Kangjeng Nabi lempang ke masjid naik sholat berjamaah. Salengkah dua lengkah tilu lengkah deui nek asup ka masjid aya nyiduhan. Coh udah cik jelema. Rasain luhman. Kolomot beungeut entek wae nyiduhan. Kumaha ta eta Kangjeng Nabi? Seorang manusia yang paling mulia di dunia diciduhan ku jelema naon Kangjeng Nabi main jotos henteu si Kangjeng Nabi Gusti ieu jelema anu nyiduhan kuring beungeut kuring gua kolomot ku ciduh mudah-mudahan menang hidayah Nabi kah coba lamun ka urang salat berjamaah ka masjid aya nyiduhan remek eueuh besok harinya hari yang kedua Nabi datang lagi ke masjid barang datang ka satribuan deui salengkah dua lengkah deui eta tukang nyiduhan datang deui bae cok ka Nabi nyiduhan kumaha Nabi diciduhan dina kadua kalian dina dua poe cik Nabi Gusti mudah-mudahan ieu jelema nu tukang nyiduhan teh diampura dosa mudah-mudahan diberi hidayah ku Gusti berjamaah pulang ke rumah besoknya ka masjid deui ngatilu poean sakipungan deui ka masjid cok deui bae diciduhan cik Nabi Gusti geus 3 poe ya pula diciduhan kurang dia mudah-mudahan dina poe mah meunang hidayah berangkat pulang ke rumah ngaopat poean Kangjeng Nabi luak liat sup ka masjid eueuh nyiduhan cik Nabi mana nyiduhan nih kamari masih sok megat aing cok kana beukeut aing nyiduhan ek wari eueuh ka mana tukang nyiduhan ditanyakeun ka masyarakat wahai masyarakat barangkali ada yang tahu orang nu tukang nyiduhan teh di dieu teh ka mana? Cik masyarakat muriang Kangjeng. Coba lamun urang rasain loh. Lamun urang podar dia. Kumaha cik Kangjeng Nabi? Muriang sumuhun. Maka cik Nabi aing ba'da salat berjamaah mah neuk noong nu muriang karunya dinten teu ge eta urang dieu urang Mekah dulur jeung bareai. Nu tukang nyiduhan muriang penyiduhan gara-gara muriang ditoong ku Nabi cik Nabi assalamualaikum waalaikumsalam kumaha sangkaan jalma tukang nyiduhan bu paeh aing urusanna kamari aing 3 poe nyiduhan Muhammad teu ngalawan licik dia Muhammad aya aing keur muriang geus teu bisa ngalawan datang ka dieu podar aing mah biasana ieu boga dosa mah sok rumasa sok curiga nah ieu bener sarua jeung disangkakeun ku jalma nu tukang nyiduhan tidak demikian Kangjeng Rasul dongkap langsung ke rumahnya tukang nyiduhan ditanya ku Kangjeng Rasul penyakit naon mang mun bangsa urang mah nyeri naon mang mun bahasa urang mah naon anu dirasa geus berobat ka tabib mun zaman kuari mah geus berobat ka dokter teh can anak jeung pamajikan mun teu boga jajan tidak ada uang untuk berobat aya saeutik cik Kangjeng Nabi uang saku sodaqoh di kaula mangga terima dibikeun duit ku Kangjeng Nabi ka jelema tukang nyiduhan upah nyiduh coba ge lamun urang jalema nu tukang nyiduhan gering ditolong ku Kangjeng Nabi dibere duit coba ge sahapi jelema nana nah ku sebab akhlak Nabi nu ditampilkeun ku Kangjeng Nabi jalema nu tukang nyiduhan langsung huda cek nu tukang nyiduhan dengekeun ku anjeun Muhammad mulai hari ini saya bersaksi tidak ada Tuhan terkecuali hanya Allah saya tidak akan takut terkecuali hanya takut kepada Allah saya tidak akan mengharap terkecuali harapan kepada Allah dan saya bernabi hanya kepadamu Muhammad Rasul nurut asup Islam na jelema ninggalkeun ka Yahudian ninggalkeun ka Nasranian ninggalkeun ka Majusian bukan hanya karena kekerasan tetapi karena akhlak yang mulia akhlak yang besar akhlak yang terpuji horeng neuk nurut mah teu kudu dikerangan itulah saudara-saudara jemaah nu dimuliakeun Allah salah satuna deui ieu nabi lamun diuji dina ekonomi zaman kuari sebab akhlak yang besar ini Nabi teh tergolong karena kategori orang miskin. Nabi ini bukan orang kaya atau orang menengah, tetapi hidup Nabi setandar dengan orang-orang miskin di negeri Mekah di zaman hari itu. Nah dengan kemiskinannya pernah ditantang Allah. Jibril, coba ku anjeun teangkeun ieu Muhammad.
bejakeun pesan ti kaula ku anjeun geura bejakeun ka Muhammad datang malaikat Jibril